Geura deung kana leuwih jero. Laju tebar ke jaringna keur newak lau. Juragan, sapopeuting urang gawe beurat. Tapi poos. Kulantaran juragan anu nitah arek dilampahkeun. Yakub, Yahya. Yakub, Yahya, bawa perahu maneh, tulungan kula geura. Ha, kula meunang abadeg. Geus, mahi, mahi. Tinggalkan kula gusti, kula jelma loba dosa. Kula sieun. Ti kuari maneh kudu mawa jelma ka gusti.